dog es doger bala-bala malah lencong kabeh cek bala-bala wani mah lebok si aing wani matak begitu dur bedog teh punten nu buka teh teuing kalaparan teuing kasurupan hese dibedakeun sia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, can hudang kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma faqihni fid dini wa alimni al-hikmata wa ta'wila. Allahumma ja'alni fasahatan lisani wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina wa alimna bidzikri minhu ma jahilna. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Wa qala ta'ala aidan, ilaihi yas'adul kalimut thayyibu wal amalu sholih yarfa'uhu. Al-ayat sadaqallahul azim, wallahu a'lam bihaqiqati muradih. Ashabal fadilah wa ahli silsilah tariqah qadiriyah wa naqsabandiyah ma'had suryalaya, pangarsa guru agung Abah Sepuh Abah Anom, khususil khusus zahiran wa batinan Abah Aus, nafa'na wa iyahum bi ilmihim wa bi karamatihim, nas'alukal ijabah bi barakati ummil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waddallin. Amin. Yang Allah muliakan para wakil talqin, khusus pengersa Abah Jagat, semoga beliau senantiasa ada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Para ikhwanku yang terkasih, mudah-mudahan tekusah koseh. Sebetulnya Ramadan 1 ini bagi kita tidak aneh. Kenapa? Karena berkat karomah guru agung semua bulan ternyata di Ramadan. Jadi podo ae sebetulnya. Paling yang beda dua. Satu pola makan, dua pola tidur. Eta hunggul bedana teh. Keur urang gitu oke. Pola makan ada istilah yang disebut dengan iftar sama sahur. Padahal sahur itu funten, catat ya. Teu aya pakuat pakaitna dengan perintah makan, nggak ada. Swear. Perintahnya sahur. Sahur itu apa? Bangun sepertiga malam lebih pakuat pakaitna jeung dahar komo ngaleboks mah. Mantakan barang tuangna daharna sunnah. Hanya dengan seteguk air boleh saja lamun kuat mah. Ngan torojol ka Indonesia istilah sahur dikacaukeun, dikantetkeun jeung istilah makan. Jadi makan sahurna leungit torojol eta cilaka deh. Sahur syekh oge cukup makan teu ngalebok pan urang teh halila lebokkeun. Budak kicupna ieu oge hiji teh bedana teh eta. Padahal perintahnya sahur teu dahar ge teu naon. Kuat mah gitu.
oh iya mah lain sahur torojol teh kana kejo teu kahati kume geus teu nyunah deui wae. Nu kadua ada pola makan ketika berbuka puasa, ada yang disebut dengan istilah iftar. Iftar teh tajil gini kanan. Itu ada hadisnya, ada lis-shaimi farhatani, farhatun indal iftar wa farhatun inda liqa'i rabbih. Ini nu kudu dijeroan. Farhatun indal iftar, kebahagiaan orang yang berbuka puasa itu pertama iftar. Makanya mohon maaf, guru agung mah punya ekspresi unik ketika dur maghrib, ketika adzan. Ayo urang mah lain, memeh adzan mesti tumbukan di dieu. Kolak candi es dog es doger bala-bala malah lencrong kabeh. Cek bala-bala wani mah lebok si aing. Wani matak begitu dur bedug teh punten nu buka teh teuing kalaparan teuing kasurupan hese dibedakeun sia. Wah. Padahal ada yang lebih agung apa? Wa farhatun inda liqa'i rabbih. Ini yang harus diperdalam. Eta nu kudu urang dikorehan tadi pangaresa eta. Jamaah rahimakumullah, yang satu lagi ada perbedaannya yaitu pola tidur. Pada Ramadan satu ini mohon maaf, kok nguap lebih sering. Ai tidur amat geus puguh, teu nguap oge langsung. Kenapa? Karena secara farmakologis itu otak kita kekurangan oksigen. Kalau kekurangan oksigen, why. Dalamun umah huai gitu, why. Di tadi kita geus beak sabaraha hiji tah. Karena huai terus akhirnya pelor di mana nempel. Keun we ari nempel dia ieu mah keur dikir kana. Tapi kan kapahili dikir kopi aja. Alah. Dikira keur dikir kopi, dikir kopi mah sorangan ieu mah ya sorangan. Pajarkeun kuku pumuntir sing horeng lalai barijil, pajarkeun tungkul teh dikir sing horeng kelai barijil. Tungkul kecelak ai ditelak-telak aya dua, sing horeng anu ngecelak teh aya dua Pak, kahiji anu nyurucut na teh gampang, eta mah tina panon pasti keur ceurik manehna. Ai nu hiji deui mah lain, nyurucut na teh lila kecelak dikir naon ngaran hopi lain jahar lain, dikir hopi wah sorangan ieu mah aya sorangan kleker nguk. Amin ya robbal alamin. Dume aya hadisna padahal hadis palsu cenah cek ahli hadis teh cenah cek ahli hadis bae eta Pak ahli hadis. Jamaah rahimakumullah, pada khidmah ilmiah yang 2 bulan yang lalu pada saat meletus balon hijau, kita sudah diberitahu bahwa untuk kita setarnya itu adalah dari ma'rifat, syariat, tarekat, hakikat, opat. Awas ulah aya nu kalima syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat, maksiat, awas ya. Moal kataekan eta mah. Mun hayang kataekan tuk lu ka Syekh Junaidi Al Jauhari eta mah ijazahna. Moal kataekan. Cukup opat. Syekh Zainal Arifin opat. Nu 5 ijazah ka saha? Syekh Junaidi Al Jauhari. Dijamin moal kuat. Beda makom. Jadi ma'rifat yang pertama di situ adalah ma'rifat sebagai makom, bukan ma'rifat sebagai hal. Kalau ma'rifat sebagai makom, wayahna kita harus definisi ulang ma'rifat sebagai makom. Ma'rifat sebagai makom sebagai syarat pancatan yang kalau kita tidak menginjak tanjakan itu, yang lain tidak akan dapat. Itu ma'rifat sebagai makom. Makanya sebagai syarat. Tuh pakai sirit. Tadi ada program spiritual, pena leungit. Jadi program spiritual tuh apa wae Awas, ma'rifat sebagai makom
Allah itu adalah sebagai syarat. Apakah itu? Definisi ulang. Ma'rifat sebagai makom adalah kemampuan untuk memiliki kepekaan rasa, merasakan bahwa Allah itu lebih dekat dari segalanya, bahkan Allah lebih dekat daripada urat yang ada di lehermu. Kalau itu tidak dirasakan, berarti ma'rifat sebagai tahap awal funten, awas funten, harus di set up ulang. Nah tuh bisa juga sih gitu. Halo, dina akuarium ya naon ayalah tingali kalakuan lauk hirup pagiling gisik jeung cai, hirup ku cai jeung cai, berang jeung cai, peuting jeung cai, tapi manehna nanyakeun mana ari cai pan jiga lauk saha teh lain lauk maneh Allah teh mana yang di mana itu mata waspada. Kalau ada lambang ikan ulah gagabah bahasa Jermannya. Kenapa? Itu peringatan dari Maha Guru. Omat hirup bisi jiga lauk pagiling gisik jeung Allah, hirup ku Allah dibere sagala rupa tapi teu ngarasa jeung Allah. Naon bedana jeung lauk? Saha? Ngaku anu mah. Ngan kana lauk ke dipelong, aduh eta lauk sae nya kagungan Abah. Belegug sia nyindiran eta teh. Lambang ikan itu luar biasa. Nabi Musa ketika berguru kepada Khidir, bahkan beliau itu nabi, dipaksa oleh Allah untuk berguru kepada Nabi Khidir. Musa gengsi. Aing ngasapang pinterna. Asapang pinterna. Akhirnya ngabeberik Nabi Khidir. Terakhir kata Nabi Khidir, pek berik aing, tapi teangan aya lambang, nu dibere lambangna naon? Lambang lauk. Di zaman Nabi Khidir, awas. Apalagi tuh yang ada di sana. Tuh. Halo? Iwak telu mata siji. Itu lebih luar biasa lagi. Sebetulnya kalau orang nyari-nyari mursyid ningali wenu eta, eureun tatanyana. Nah, hirqoh kemursidan itu liar, tapi itu ada tandanya. Tandanya kemursidan karena hirqoh itu liar hanya ada 3 di dalam torekat. Beda dengan kekhalifahan. Mun kekhalifahan mah 4, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Asup karena torekat. Funten nu hiji pasti tereliminir. Matak dina torekat mangan 3. Abu Bakar, Umar, Ali. Mana torekat Utsman? Halo? Tuh tinggal ngeceplak tuh di luhur. Itu silsilah papai eta mantak di dia teh lain pelong eta lobanya bahasa Arabna lain sia dumpat di kadinya ieu lauknya ari itu nah lauk teh ngan 3 ari matanangan hiji. Allahu Akbar. Itu semua adalah tanda-tanda untuk ma'rifat. Amin ya rabbal alamin. Jelas? Jadi yang disebut ma'rifat sebagai makom kepekaan rasa untuk merasa bahwa Allah itu lebih dekat daripada urat yang ada di lehermu. Karena saking dekatnya sampai tidak bisa diindra oleh indra lahir. Haji Isep keureut beungeut sopak awak plat rupana katingali kasepna juga kieu. Da jauh. Sok ayeuna punten ngabaleget di dieu. Kieu keun buku. Katingal. Oh geus deukeut kieu. Da katingali. Allah lebih dekat daripada itu. Wajar tidak bisa diindra oleh Kalau begitu diindranya oleh apa? Oleh rasa. Oleh rasa. Oleh rasa. Makanya olah rasa, ngaji rasa. Nu teu ngaji rasa, maka manehna teu gablek rara. Halo? Gablek rasa. Rasa naon? Halo? Halo? Rasa nunutan deui wae. Rasa, rasa, rasa. Bagaimana cara mengasah rasa? Harus ke pusat rasa. Pusat rasa di mana? Pusat rasa adanya di dalam diri manusia. Maka masuklah ke dalam dirimu. Kadek curugna ulah ditepukeun ke dalam dirimu gitu. Bisi masuklah ke dalam dirimu. Hareupeun ibu-ibu kukurumuyahan ka. Arek naon? Arek ngolehan rasa cilaka. Halo? Halo? Tah eta Syekh Junaidi Al-Jauhari. Awas, awas. Waktu itu pernah saya katakan, maka modalnya untuk kita bisa mengolah rasa
harus punya kendaraan untuk masuk ke dalam diri kita, maka kita sudah ditalkin. Itu modal. Awas ulah modal. Modal teh geus ditalkin dipodolkeun deui. Dibere modal jadi modal. Jamaah rahimakumullah, ketika kita ditalkin maka itu sudah ada modal. Kumaha lamun boga salaki can ditalkin, pan waktu itu sudah saya bilang teu kudu disunatan deui, bawa ka dieu sinata atau disunatan deui mah kuliah ngajuru. Da tadi ge punten ku pangresa Dokter Suhud ditaros ibu-ibunya ka bapak, jawabannya nya tanya nya kana naonana sia. Dalam mun eueuh nu 2 on satengah mah teuing. Itu mah golongan XXXL. Kudu 2 on satengah sok kajeun teuing ka Cikoneng, asal balanyana di warung kajeun teuing gablek salaki goreng, asal nu 2 on satengah na ngacung gitu lin. Daripada meuli kaset tapi ban motor itu, daripada gablek salaki kaset tapi nu dina jero kolorna gitu. Yang penting rasa nyambung gitu lin. Tak kudu disunatan deui, buburu ka dia talkin. Sakali talkin teu metu 2 tali tadi 3 kali dan seterusnya, terus. Maka dengan talkin ini kita sudah diberi modal. Itulah makrifat awal. Kenapa? Suka ada ikhwan yang salah kaprah. Ini harus diluruskan, Syekh. Karena setelah ditalkin merasa sudah selesai. Geus ditalkin, geus makrifat. Geus urusan usajen geus dibereskeun ku Abah, teu kudu soleh-soleh teuing da aya Abah. Matak tepikeun ka aya wakil talkin jeung ikhwan balegogo ge diteumeulkeun ka Abah. Abah jadi pandeumleuhan. Mikir sia. Halo? Jadi ajengan makrifat yang mana itu? Itulah makrifat sebagai makom dasarnya hadis Rasulullah. Al ma'rifatu asasi. Makrifat adalah modalku kata Rasulullah. Ditalkin makrifat berarti dibeli modal. Kalau diberi modal minimal golangkeun atuh tong dileboks. Minimal dengan modal itu hutang kalian yang terbesar kepada Allah lunas. Boga hutang tuh? Enggak. Boga? Gaduh? Beda copna. Lain hutang duit wungkul, hutang duit masa panjang hirup bisa kena dibayar. Hutang yang terbesar adalah begitu kita akil balik, hutang yang terbesar kita adalah bagaimana kita itu wajib mengenal Allah. Begitu kita lahir ke dunia, begitu kita akil balik, awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni. Kewajiban yang pertama, hutang terbesar kalian ketika lahir ke dunia, ma'rifat kepada Allah. Ma'rifat hutang terbesar, moal bisa kebayar, lamun naon teu dibere modal, kusaha tah ku pangresa Abah, itu ma'rifat yang pertama. Kakarawe ti dinya mah awaluddini ma'rifat hiji tah. Oh itu Pak Ustad cumuun. Kalau ma'rifat sebagai modal, blok setarnya itu kita harus dari mana? Ngamimitianana eta ma'rifat ti mana? Ngamimitianana ma'rifat hiji berdasarkan hadis syariat, ibda binafsik summa ta'ulu, hadis sahih. Mulai dari dirimu sendiri baru ke sekitar dan keluargamu. Kenapa? Apa tadi? Untuk mengasah kepekaan rasa ruhani, jangan keluar dari diri. Kenapa? Harus menyelam ke dalam diri. Berarti ma'rifat sebagai makom dimulai dari ma'rifat, mengetahui tentang rahasia jati diri. Yang kedua, dasarnya adalah man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Wayahna ieu marada jero ieu saeutik ngajina. Tong nunutan, geus beda kicupna. Halo? Ini harap diketahui oleh para ikhwan semua. Jangan kaget kalau keterangan yang tadi man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu oleh para ahli hadis itu dibidahkan. Bahkan itu dianggap hadis palsu.
Kenapa bisa begitu? Karena para ahli hadis itu ilmunya, mohon maaf, kita ngomong akademik sedikit, artifisial, pangres. Artifisial itu apa? Artifisial itu positivistik, kudu aya wae bukti. Selain ada eviden dan bukti, maka harus ada saksi. Siapakah itu yang meriwayatkan? Ada yang meriwayatkan, nu ngariwayatkeun oge gelo tadi aku, maka kadzab. Pala bandingan liman arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, ditehangan di korehan ti mimiti kitab hadis sahih tepikeun ka kitab musnad teu kapanggih, matak cek ahli hadis cek si eta kadzab, ini hadis maudhu, ini hadis palsu, ini hadis palsu. Kumaha tuh ajengan cara ngajawabna? Keun wae da memang ilmu hadis mah kitu. Makanya nanti kita akan melihat, selidik punya selidik, dari hasil riset ditemukan ternyata man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu adalah kawal seorang imam yang namanya Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Siapa Yahya bin Mu'ad Ar-Razi? Dia adalah seorang sufi, dan karena kesufiannya diangkat oleh Allah sampai kepada derajat kewalian. Sampai kepada derajat kewalian beliau adalah kasyaf. Karena kasyafnya beliau, maka setiap kata-katanya setajam kata-kata Rasulullah. Siapa yang mengatakan begitu? Syekh Jainal Arifin? Lain. Saha Imam Nawawi yang mengatakan begitu. Siapa lagi? Imam Suyuti yang mengatakan bahwa Yahya bin Mu'ad Ar-Razi itu adalah seorang wali di zamannya. Meskipun ini belum diakui oleh para ahli hadis, karena masih sanksi. Benar enggak ini kata-kata Nabi? Karena di dalam kitab kita tadi nggak ditemukan. Akhirnya baru diklirkan oleh siapa? Oleh salah seorang ulama, Ibnu Arabi. Ibnu Arabi itu adalah seorang pakar hadis. Tetapi kemudian beliau penasaran, karena beliau sering berinteraksi dengan ahli sufi. Kata-kata sufi ini dahsyat. Akhirnya beliau belajar tasawuf. Dari belajar tasawufnya ini luar biasa, beliau juga kasyaf. Beliau juga sampai kepada tahap wali. Karena kasyaf sampai kepada tahap wali, maka beliau sering ru'yah shadiqah, sering ketemu dengan Rasulullah. Pada saat dia ketemu dengan Rasulullah, disitulah di mimpi ru'yah shadiqah itu beliau tanya, ya Rasulullah, aku ini lagi kesengsem, ada kata-kata yang ini bukan hadismu. Aku cari di sini nggak ada. Ini benar enggak adalah kata-katamu? Jawab Rasulullah, tidak. Ibnu Arabi, itu adalah kata-kataku, kata Rasulullah. Kaget. Siapa? Maka saking kagetnya, gancang nyaritakeun. Tong serius teuing, Pak. Marelong. Bangun dia dalam keadaan kaget dan malu. Malu karena beliau sendiri pernah mengatakan bahwa kadzab, ini bukan hadis. Tapi setelah mimpi ru'yah shadiqah itu, dia itu yakin bahwa ini adalah kata-kata Rasulullah. Bapak masih ingat ketika saya di khidmah ilmiah keberapa, metode sufi itu dalam menyelami kebenaran itu ada 4, berbeda dengan ahli syariat. Tah metode nuka opat eta apa nu dipake. Akhirnya beliau meyakini hanya ketika diungkapkan kepada para ahli hadis anggar teu dipercaya. Itu sebab maka hadis-hadis seperti ini disimpan di dalam bab fatwa. Pada generasi berikutnya murudul Pak, ahli hadis belajar tasawuf, ahli tasawuf belajar hadis. Nah, sok para saya juga tadi cek ahli tasawuf ya hadis, cek ahli hadis lain sia kadzab nu kitu mah. Akhirnya ada generasi berikutnya yang saling belajar. Itulah yang disebut sufi muhadditsin. Siapa pelopornya? Yang tadi Ibnu Arabi. Siapa lagi? Imam Malik, gurunya Imam Syafi'i. Siapa lagi? Ada yang luar biasa adalah Imam Al-Murtadha. Itu puncaknya, ahli hadis dan juga luar biasa beliau belajar sufi. Bahkan ada murid sufi terkenal, legendaris. Siapakah itu? Pengarang hikam siapa? Ibnu Atha. Dia punya murid ahli hadis dan itu jadi sufi yang luar biasa. Siapa? As-Subki. As-Subki itu belum diajarna langsung kepada yang mengajar hikam. Maka dari sejak itu muncul kitab-kitab. Siapa?
banyak, Ibnu Qayyim al-Jauzi, Al-Ghazali, itu kitab-kitabnya legendaris. Nah hadis-hadisnya itu didapat dengan cara yang seperti itu. Balik deui kan tadi Pak Izab, kalau begitu, kalau sekarang ibda binafsik man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, berarti makrifat sebagai makom kita harus menelisik diri sendiri dulu. Mantakan punten ulah wakaloba ngahaleuang lamun can apal kana sajatina urang, ulah loba ngahariring lamun can apal kana sajatina kuring. Sabab haleuang lain nu urang hariring lain nu kuring, haleuang sora nu maha wenang hariring sora nu maha wening, nu ngancik dina diri nu sumaramah dina bayah nu ngacentul dina kalbu nu ngajengjen dina angen-angen, teu jauh teu deukeut da jauh jeung deukeut gaduh mantena. Ku sabab kitu lamun arek makrifat diri nu jauh geura deuketan, nu deukeut geura deuheusan, cirina satangtung diri, rubakna saluas awak, geratanya aya naon aya saha dina diri, eta hakikat makrifat kana diri. Update status. Halo, emang aya naon dina diri? Jawabannya jelas. Apa itu? Hadis qudsi. Masih ingat khidmah ilmiah saya pertama di sini. Ketika waktu itu saya bingung, saya harus ngebahas apa karena di sini ahli ilmu semua. Cek sim kuring manya aing kudu adan mah itu. Itu ada hadis qudsi. Kok diri itu sehebat itu sehingga Maha Guru mengatakan jangan tong ningali ka luhur, tong ningali ka anak, teuleum ka jero diri lamun hayang rasa-rasa. Kenapa? Ada jawabannya. Apa itu? Hadis qudsi. Banaitu fi jawfi ibni adama qasron wa fil qasri sodron wa fi sodri qalban wa fil qalbi fuadan wa fil fuadi sagofan wa fi sagopi luban wa fil lubi sirron wa fi siri anak. Kata Allah, jadi lamun urang hayang makrifat kana diri, nah bet kudu ngoreh rahasia diri. Sabab kata Allah, aku bangun istanaku di dalam tubuh setiap anak Adam, itu ada istanaku. Lamun kitu atuh ajengan, urang kudu asup kana istana eta, atuh sumu. Di mana ajengan eta istana? Ayana di mana ajengan eta istana? Mun jauh arek di jugjug mung arek di teang. Leur belaan kunang itu, buek belaan kunang damat. Arek naon ieu? Mana ayana eta istana? Jawabanana dina nu kadua, banaitu fi jawfi ibni adama qasran wa fil qasri sodron. Istana itu gerbangnya ada di dalam sodron. Sodron itu apa? Dada. Makana luar biasa kumaha carana muka eta rahasia dada didinya guru agung urang kalawan dijabarkeun ku pangresa Maha Guru Agung ngarang kitab Miftahus Sudur. Dikira roti tawar aing mah terjadi rada gawat lamun diasongan rejeki Pak. Nah rejeki itu bisa dikodok, puasa mah bisa dikodok, eta masalahna. Halo matak jigana lo banu batal teh gitu Kang balik di dia. Nah urang tos talabul ilmi pahala mah geus loba. Nah urang nyimpang yuk ka mana? Ka warung doraka siapan keur puasa. Puasa mah bisa dikodok, rejeki mah tuh bisa dikodok ceng. Pikir-pikir heuy. Balik ti dieu kerek pangpaneurina aing. Teangan di warung Tegal. Biasana beungeutna teu katingali sukuna era rapanggihanak. Cek urang eta film cemen aya di dinya. Halo kade ulah salah kaprah. Sing goreng rahasiana aya di dinya, asup ka dinya. Kang mimitina ti mana, tungtungna di mana? Baca kitab Miftahus Sudur, sok balik ti dieu. Buka juz 1 pasal 3. Al-Faslu Salis nerangkeun tentang al-bayan baina talqin wal ahdi. Papai terus kadituna make kaca pembesar tak itu toh di semanu awal didinya rahasiana ari para wakil talpin mah geus kaliwat maksudna poho
berkaliwat kaliwat poho balik lagi baca dirinya Al-Fasus fi bayani talqin wal ahdi terus papai engke mun kapanggih gitu oke mun kapanggih sampai itu kitab sakti luar biasa. Tahun 91 saya diberi itu oleh Pangaresa Abah Anom dengan buku kecil yang kuning. Jadi baheula mah membawa eta kitab suci teh serba bakti aya keneh tah Pangaresa ingkang raka diakurkeun heuh pan abdi ge gaduh tiraha tahun 81 oh lamun geus oh beres matak lamun ngaji ya geus oh geus katingali paridinya engke lamun aya hadis qudsi disadana kieu ana indal munkasirati qulubuhum aku bersama orang-orang yang munkasirah qulubuhum. Masya Allah, saya membawa kitab yang sering banyak dihina orang itu, mohon maaf karena tipis. Di lamun ka kiai kitab disebut aheng, lamun kanal. Ieu membawa kitab eta saeutik. Entong ning jeung nu sejen, jeung emang nu geledegan ajengan hungkul dihina. Naon cenah lo membawa kitab gitu? Ah, cek engke tong ningali kanalna da moal dijengkalan. Oh, halo. Teu nyawa eta saripati. Buktinya saya ingin menerjemahkan munkasirati qulubuhum itu apa? Humnya itu kembalinya kemana? Ka jelema atawa kana kulub? Punten Pak, teu meunang jawaban. Di mana? Tuh ngaprak di Banten. Dugikeun ka Tungtung Madura. Saya hanya menemukan satu ulama yang sampai sekarang saya cari bekas patilasannya. Wallahu alam itu tidak ada. Dan itu masih di sini di sekitar Jawa Barat. Di mana? Moal di Bejaan. Oh, Pak, kata beliau kasep qalbul mukminin baitullah berarti lamun hayang kapanggih jeung anu boga baitullah asup ka dinya ai baitullah siana dina kulub pan qalbun mukminin baitullah ngan di dinya kulubuhum teh rata-rata ulah masyarakat menterjemahkeun balik di domirna teh ka jelema lain kasep. Jadi lamun orang bisa munkasirah itu memecahkan teka-teki tentang kulub. Si goreng kulub teh teu nyorangan loba di jerona teh nyeta ya istana eta si goreng. Hanya menemukan satu ulama dan kembali saya menemukan itu di sini. Siapa yang membawa? Tuh Syekh Junaidi Al-Johari. Masya Allah luar biasa. Berarti rahasianya di situ. Nah, ketika kita masuk dari situ, mappingnya awalnya dari mana, terus ke mana, tina latifah mana, didinya aya naon, kapanggih jeung saha, herder na naon, nu maturanana saha, engke kapanggih. Herder teh naon? Nafsu. Di tukangna saha? Aya latifah. Matak si nafsu jeung si latifah, ngaranna awewe hungkul sok amaroh, lawamah, sawiyah, saudah teu asup sia. Kaditunya ge di tukangna aya latifah sok latifah naon latifatul qalbi latifah naon latifatur ruhi eta patukang-tukang teh jeung si nafsu saha nafsu nu kamari teh ya nu sok ngenap-ngenap hanapeun susu tuh wani nyebut susu bulan puasa sia eta nafsu tewak heula si eta herderna di mana geus ditewak taklukeun ke manehna bakal jadi herder urang da manehna teh kudu ngabdi ka urang ieu mah tibalik urang nu nurut ka manehna kumaha ieu teh halo oh keur dikir hobi tinggal dengekeun sorana halo papai ka dinya ka mana rutena aya dina naon eta dina kitab Miftahus kumaha jangan mimitina engke deui we nu penting ayeuna mah mimitina teh ti dinya papai ajengan lamun mapai urang teh naon ngaranna Isra si anu kitu teh komo lamun leumpangna ti peuting mah teu peuting ge poekan panon maneh halo syaratna peuting mah da poek mata kudu pe ngan kade ulah kabablasan jiga nu tadi halo di mana engke Isra bakal kapanggih di mana titik mi'rajna matak Isra mah syariat bisa jadi ngan sakali mi'raj itu hakikat dipisahkan maka mi'raj itu bisa berkali-kali
Allahu Akbar. Sok atuh takbir. Tah gitu. Allahu Akbar. Sok, ini boleh kerkeun. Cek abah ge si Asep mah tukang dagang beas. Nah, cek teh babi mana dosen. Si Asep mah tukang ngabejer beaskeun. Oh, berarti abdi tukang beas. Bae lah ku abah ieu. Miraj sampai as-salatu mi'rajul mu'minin. Ajengan atuh lamun miraj kan Rasulullah make buruk. Atuh emang ku abah teh dibere burukna sia. Halo dibere burukna. Apakah itu kendaraan untuk kalian itu sampai kepada hadirat ilahi, sampai ada dua jeroan ilmuna, kahiji wusul, nu kadua cek Quran liqo. Para ulama arif billah membedakan antara wusul dan liqo. Untuk wusul semua diwusulkan, untuk liqo itu urusan pribadi antara kamu dengan Tuhanmu. Jibril saja tidak berani mengikuti itu. Sampai di situ Muhammad, Anda lanjutkan liko sendiri dengan Tuhanmu. Amin ya rabbak. Kabeh ge wusul palebah liko. Tah ieu nu kudu ada jeroan. Kumaha tuh ajengan carana supaya liko? Usul mah dijamin kumaha guru? Rada jero sia saeutik ieu. Faman kana yarju liqa'a Rabbihi falyama wala yusyrik. Itu amunisinya. Kendaraan sudah diberi. Apa kendaraannya? Dikir jahar dan dikir khafi itu adalah burukmu, itu kendaraanmu. Sehebat-hebatnya kendaraan tadi bensinan jalan mah. Halo? Di mana geus di bensinan eta kendaraan ngabalenyeng, tapi karena derajat liko. Jadi bensinnya apa? Amal soleh. Paingan burokna teu maju-maju. Sing goreng eueuh bensinna naon? Amal soleh. Paingan masjid teu anggeus eta. Kanyahoan si ayeuna mah. Sing goreng teh teu malali raj teu laliko. Nu aya teh lekoh. Halo? Ari amal soleh aya dua. Panjelas di dinya oge. Faman kana yarju liqa rabbihi falyamal. Hiji tah. Nu kadua syarat. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Nah, jangan dibedakeun antara amal soleh jeung ulah musyrik. Sabab aya amal soleh nu sok katumpangan musyrik. Mata amal soleh aya dua. Hiji amal soleh lamun dijieun eta bebas tina musyrik, ikhlas hukumna, maka eta naik ka luhur. Ngan eta amal soleh dipariksa ku malaikat payahna. Tapi aya amal soleh anu lamun eta amal soleh dipigawe balenyeng naik ka luhur sabab aya burukna. Punten, begitu eta naik ka luhur, malaikat saja tidak berani untuk memeriksa amal soleh itu. Apakah itu? Jawabannya Quran surat Fatir ayat 10. Ilaihi yas'adul kalimut thayyibu wal amalu soleh yarfa'uhu. Ternyata amal soleh itu ada dua. Kendaraannya jelas apa? Kalimah Kalimah thayyibah itu adalah yasudu, bukan yarfa'u. Mana amal soleh anu yarfa'u? Nu tadi teh ya nu sok katumbangan keneh ku musyrik. Naon tah? Riya, sum'ah, takabur, mere tajil sabaraha 5 bungkus kasaha ka tukang gojek. Kela foto heula we. Upload alhamdulillah 5 karung tajil. Lain 5 karung 5 kantong plastik. Beak ya nanta ria tuh musyrik kecil, dia pembunuh berdarah dingin. Amal nu karar itu mah matak cing hati-hati dipariksa heula ku malaikat. Tapi aya amal soleh anu luar biasa, yasadu itu artinya membumbung. Malaikat tidak berani memeriksa. Apakah itu? Ilaihi yasadul kalimut thayyibu, membumbung langsung ke hadirat ilahi. Apakah itu? Kalimah thayyibah. Apa itu kalimah thayyibah? La ilaha
Kalau membungkuk berarti kendaraan. Dalam konteks itu Maha Guru mengatakan bahwa ku abah dibere kertelem di panto eta tepikeun ka Sidratul Muntaha, ku abah dibere naon tah kendaraanana, naon tah zikir jahar jeung zikir hopi. Kendaraan itulah buruk, ngan kendaraan kudu di lamun di bensinan kakaraja bensinna ku amal soleh nyaeta amal anu matak insya Allah geus tepi ka dinya insya Allah Masjid Baitul Asror pasti melari raja amin ya robbal gitu. Jelas kalah setik deui bisi gagal paham ajengan lamun kitu mah atuh maripat teh mimitina geuning ngabuka anu dina dada heueuh matak dina sunnah aya taroskeun ta ka pangresa ingkang raka Pak Haji Dadang ahli sunnah aya anu disebut nada da maripat. Nah cek kita minta husudur kayak gitu ngaji can anggeus datang TKI mah neng ka dieu anggeus ngaji di mana di sina rasa geuning maripat dina diri teh aya dina awak urangan mimitina tina dada. Ini dadaku mana dadamu ayeuna dada pamajikan di korehan arek maripat tunduk itu mah moal kapangi tungtungna wirid ya kaliru ya katipu deui wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.